Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil telakeun sanajan teu apal bakal kumaha reaksi vaksin Sinovac anu disuntikeun kana awakna, tapi dirina optimis bakal ngalaman hal anu normal. Eta hal teh diebrekeun satutas dirina disuntik vaksin anu dipiharep mampu numpat sasalad COVID-19 sababaraha waktu katomperakeun. Satu tas dilupuhe sabemehna aub dina tes swab minangka hambalan munggaran uji klinis vaksin Sinovac, Gubernur Jawa Barat Pangdam 3 Siliwangi, Kapolda jeung Kajati Jawa Barat ngadegdeg deui ka Puskesmas Garuda keur disuntik vaksin anu dipiharep mampu numpes sasalad COVID-19. Cek Ridwan Kamil minangka tarekah pikeun ngurangan kaluang kana reaksi vaksin Sinovac, dirina ngahaja datang opatan sangkan bisa silih nguatkeun. Dirina ge kungsi ngararasakeun reaksi awal kawas carangkeul tur tak nyanyautan salila 5 menit satu tas divaksin. Sanajan teu apal bakal ngarandapan naon satu tasna, dirina optimis bakal ngalaman hal anu normal. Untuk mengurangi kekhawatiran kami datang berempat, jadi cepat kawan. Jadi semua saling mendoakan, saling menguatkan. Mewakili militer, mewakili polisi, mewakili aparat hukum, saya dari mewakili pemerintah ASN, kita saling menguatkan dan secara umum sebenarnya seperti kita divaksin waktu kecil lah ya, mungkin terasanya hanya 10-30 menit pertama. Nah berikut-berikutnya ini yang saya belum bisa prediksi, tapi feeling kami sih optimis tidak banyak masalah karena laporan dari selama ini juga yang sudah-sudah di minggu-minggu sebelumnya tidak ada indikasi-indikasi yang mengkhawatirkan. Hanya melihat pola yang sama, kami pun akan mengalami hal normal saja. Dan mohon doa. Dan pasti kalau ada apa-apa kita akan terus terang kepada masyarakat, kepada tim peneliti, ada hal-hal apa yang perlu disampaikan. Eta prak-prakan nyuntik vaksin teh dipaju jero 2 jam dina sawatara hambalan prosedur kawas dicokot sampel getihna, rapid test sarta pamariksaan bayah keur nyendekeun kaayaan fisik relawan. Satu tas kitu relawan dibere kartu keur laporan kaayaanana salila 14 poe samemeh disuntik keur anu kadua kalina. Salila proses uji klinis, relawan diperdih sangkan terea ngalakonan kagiatan kaluar ti lelewakna, dumeh kudu sayaga upama dipibutuhku tim penguji. Budi Hartati, Bandung TV.